Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nama abdi Rani Aprilia ti kelas 10 MPLB 3. Abdi bade nyaritakeun tentang lagu Hirup. Unggal poe unggal langkah, nataan tanggal dina kalender, angger aya nu diarep-arep. Ari umur melesat henteu kajen, dina beja dina carita, teu welah aya nu miheulaan. Warna-warni kajadian teu kapireng da puguh katalimbang rusiah dina sakeclok cimata. Aya kasedihan nu teu kedel dina kongkolak kahirupan, aya nu miang teu mulang deui. Sakian ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.